tilu di haturan ka mantenan. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ali washabi. Tetap semangat dalam memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langkung tibayu kurang sangakeun kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam mugia tetep dilimpahkeun ka junjungan agung panutan urang sarayana habibana wa nabiyana Muhammad. Abdi ngaturkeun mangribu-ribu nuhun ka panitia terutama Pak Ustaz Omay anu entos tiasa menyelenggarakan acara Maulid Nabi besar ieu. Atuh abdi kawakilan ti Pak RW panginteunnya dah moal tiasa nyeros panjang lebar da ari nu terang panjang lebar mah diwati ibu-ibu panginteunnya. Aku kituna panginten abdi mah nyampaikeun anu ti Pak RW mantena kaduh program apa Yuna nyungkeun dukungan kasadayana kitunya oh tinu bidang Yuna pembangunan sarang musajabina sarang deui kasadayana dukungan ieu kedah kompak saur Pak RW kasadayana oke okay, RT-na atos dikompakeun dikawit perkawis ieu puntennya dana sosial alhamdulillah ayeuna atos berjalan tah kukituna mangga kusadayana uang dukung program Pak RW itu kangge ka payuna tah sakitu panginten ibu ti panitia abdi bobok tasarok tarang sapakan hapunten boh pilih aya cariosan anu kirang payus kadanguna akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa, tepuk tangan atau bahasa dengan ibu-ibu. Luar biasa insyaallah. Atau mohon Bapak Inoy mewakili panggitan Bapak RW 03.